Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina may yahdihillah fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha la'allakum tuflihun. Para pengurus masjid niat Al-Ihwan anu kusim kuring dihormat, para bapak, para ibu jemaah pangawasan anu sami-sami dihormat, mudah-mudahan sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Puji syukur urang sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana kersaning kudrat irodat mantena. Urang sadaya tiasa diungkempel di raga nyaeta ngalaksanakeun kewajiban urang nyaeta milih ilmu. Salawat miwa salam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna. Mudah-mudahan urang sadaya kalbet umat anjeuna anu kenging syafaatna. Para bapak, para ibu sarta acana pangosan dikawitan supados ageng barokah. Mangga urang buka ieu pangosan basmalah sareng urang niatan salik di ieu masjid nyaeta itikaf sareng takarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikaf fi hadha masjid taqarruban Allah madun tubihi sunnatan lillah taala. Atuh sakumaha biasa satacan pangawasan urang sadaya urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan simkuring sakeluarga, para bapak, para ibu jemaah pangosan Masjid Al-Ihwan umumna kaum muslimin wal muslimat mukminin muslimat anu aya di seluruh saeng anu aya di Sukaherang Indonesia di mana bayana, mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah hidayah taufik magfirah rahmat ridona padlahna barokahna Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan urang sadayana sehatkeun jasmani rohani di dunia sing akhiratna. Utamin, mudah-mudahan urang sadaya dijantenkeun hamba Allah anu sholihin sholihat, hamba Allah mutakin, hamba Allah anu bahagia ya sinang akhiratna. Wargi-wargi urang anu catayana dibasihan tedamang urang doakeun, mudah-mudahan panyawatna di gentosan ku kasehatan. Oke, mudah-mudahan eta tedamang teh sing janten kiparot kanggo dosa ranjina wabi usus bapak amin di bawah dia. Oke, ibu dede kanan mahadewi sabaya tunu tegaramang urang doakeun. Ibu-ibu anu hamil mudah-mudahan sehat ibuna murang kalihna, mudah-mudahan dijaga diraksa. Oke, ditanemkeun dina manahna murang kalih kaimanan ka Allah ka Rasulna utamina, mudah-mudahan eta murang kalihna dina waktosna dilancarkeun salamat ibu murang kalihna. Tamina mudah-mudahan jantenkeun urang kalian nu saleh pamegeut salihah istri. Diharaga urang sadayana ngalaksanakeun kewajiban oge para putra putri urang oge incu urang panginten duriah dua urang sadayana, mudah-mudahan urang sadayana dipasihan ilmu ku Allah, ilmu anu barokah manfaat. Utamina mudah-mudahan ku sebagai ta ilmu urang sadayana para putra putri duriah dua urang sadayana diangkat darajat dunia jeung akhiratna. Salajengna urang sadayana urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan ditebihkeun tina balai dunia barehat, mudah-mudahan COVID-19 diangkat ku Allah digentosan ku kamakmuran keamanan, mudah-mudahan Indonesia jangan negara nubalatun toyibatun warobun gopur. Karuhun karuhun urang sadayana nu parantos mulih karomatullah khusus
anu parantos ngawakapun ieu tempat nu parantos neundeun sasieureun sabenyeureun kanggo kamajikan ieu masjid bahwa anu harianana mingguanan bulananana anu parantos mulih karmatullah mudah-mudahan ditampi iman Islamna di amrosana tempatkeun ku Allah dina tempat anu pinuh ku magbir rahmat Allah Subhanahu wa taala anu area kene saperas ibu mudah-mudahan naon nu kaluarkeun ku ibu ku bapa mudah-mudahan sing digentosan kawanan anu berikpatkeun awi mudah-mudahan sing babiah kana kenging-na ridona rahmatna Allah Subhanahu wa taala maksadan urang saya anu sae pamaksad dunia akhirat mudah-mudahan Allah ngabul ngajaba utamina urang saya bagiakeun dunia akhiratna bi barokatil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alaminirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi jami'il amir mursalin wallahu barasidin sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abban. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamal wajhan sahabati radhiyallahu anhu wa tabi'in wa tabi'in wa tabi'in bi sayyidin summa ila wali ulama wal musallimin wa sallallahu alaihi wasallam khususun ila sayyidul qadir jar qaddas sirhu kiai haji ban sabana kiai haji khalil kiai haji muhaimin kiai haji yang sari kiai haji nang sebaya ta jangan an gai Kiai Haji Mustofa jangan awas jangan Ustaz Muhtar jangan Udin jangan Ibu Pantoha jangan Dodo Murtado itu di mana Gopal Dono Bawana pan bisa pada mana pun bihum saya ulama Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Malik Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi abaina wa ummatina wa jaddatina. Mimma sarigil wa mabarbiha khususon sebatan ibu mangga lah karuhun de Pak. Allahumma bilahum warhamhum wa bihim wa bu'anum sayyum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana zian min basya asbi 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 anta sabila siba siba wan siba la yugur sakoman Allahumma inna na'udika min juli bala wa dika syako syukadu wa sabada Allahumma surna fa inna fa nasin wa abdalana fa inna wa inna wa akbira na fa inna wa bin wa hamna fa inna kurimin wa arzukna fa inna kurimin wa dina wa najamina fa min domin Allahumma barik lana fi rajaba wa sabana wa balikna ramadana Allahumma nasbuka wa natjau wa natawa jirika bin nabi ki muhammadin sallamai rahmah ya muhammadin atawa jana nabi kai rabbi ya jatina sebatan mga ibu. Lituk dolan aloma pasupin al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wahabna lahu
Ishaq wa Yaqub nafilah. Wa kullan jalna solihin. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi'amrina wa wina ilaihim bilal khairus. Khairati wa iqamas sholati wa ita'az zakah. Wa kanu lana abidin. Wa kanu lana abidin. Walutan atayna hukman wa ilman wa najjaynahu minal qaryatillati kanat ta'malul khaba'is. Adkhalnahu fi rahmatina. Innahu minas salihin. Innahu minas salihin. Wa Nuhan iznada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlahu minal karbil adzim. Nasrnahu minal qawmin lazina kazzabu bi ayatina. Wa nasrnahu minal qawmin lazina kazzabu bi ayatina. Innahum kanu qawman su'in. Faghraqnahum ajma'in. Innahum kanu wa Daud wa Sulaiman iz yakumani bil harsi iz nafashat fi ghanamikum. Fafahamna Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma. Fafahamna
wa kunna li hukmihim syahidin. Papahamna Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma. Syakhurna ma Daud al-jibal yusambina wa at-tayr. Wa kunna fa'ilin. Talabu silakum lituhasinakum mimba'sikum. Pahal antum syakirun. Wali Sulaiman ar-riha asifatan tajri biamri ilal ardi allati barakna fiha. Kunna bi kulli syai'in alimin. Wa minasy syayatini may yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalik. Kunna lahum afidin. Sadaqallahu al-azim. Tah kadinya we nya bismillahirrahmanirrahim. Cok tingali urang ngartosan heula. Bismillahirrahmanirrahim wa wahabna sareng masihan kami. Wahabna sareng masihan kami lahu ka Ibrahim. Wahabna sareng masihan kami lahu ka Ibrahim. Ishak ka Ishak. Wa Yakub sareng Yakub. Na pilatan badrina jadi panambah tina pamenta Ibrahim panambah. Habib Ibrahim teh geus gaduh sakajina mah naon? Ismail tuluy Ishak jeung Yakub. Na pilatan barina jadi panambah. Wakulan sareng ka masing-masing kanu kabeh kulan Ismail, Ishak sareng Yakub. Jalna ngajadikeun kami solihina jadi nabi kabeh. Solihina jadi saroleh dina dalan me nabi sadayana Ibrahim Ishak Yakub. Solihina jadi saroleh tegasna ai anbiya'a tegasna jadi nabi. Wajalna sareng ngajadikeun kami hum kanu kabeh saha Ismail Ishak Yakub aimmatan kana jadi pimpinan. Aimmatan kana jadi pimpinan. Yahduna anu nuduhkeun anu kabeh Ismail, Ishak, ya. Nyuduhkeun ka jalma bi amrina kana agama kami.
Karena perintah kami atanapi karena agama kami. Nyata agama is wa auhina ilaim fi'la khairus wa auhina sareng ngawayukeun kami wa auhina sareng wa auhaina sareng ngawayukeun kami ilaihim kanu kabeh nyaeta naon Ismail Ishak ya fi'la khairati kana migawe pirang-pirang kasaean sadayana supaya naon migawe pirang-pirang kasae wa iqomas sholati sareng ngadirikeun sholat wa ita az-zakati sareng masihkeun zakat wa kanu sareng aya nu kabeh nya Ismail Ishak Yakub lana ka kami abidina eta ibadah kabeh walutun atayna hukmahu wa ilma walutun sareng nyaritakeun anjeun Muhammad kana kisah Lut atayna masyakan kami masyan kami ukalut hukman kana hukum wa ilman sareng kana ilmu wa ilman sareng kana ilmu wa najainau sareng nyalametkeun kami hu ka itu Lut minal qaryati tina kampung alati anu kanat aya qaryah tamalu migawe qaryah alobisa kana padamelan anu awon yobis padamelan anu awon diantarana liwat wat ti nyaeta naon ngadub bling romyu bil bendik cenah maedog ku pelor tah kahiji ngawati nya ngasupkeun kana bujur wati teh walabi bituyur permainan ku manuk tah pagawean nena teh kaum Lut teh bagi dalika samseun kabeh ha nya dengan taruhan ngawati nah eta pagawean teu meunang ngungkul innaum sayaqna ahli qaryah innaum sayaqna li qaryah kanu aya li qaryah kaum asoin nyaeta kaum anu goreng pasikin tur para sekabeh wadkholna sareng ngasupkan kami huka nabi lutpi romatina dina romat kami nyata ku nyalametkan nabi nuh tikao nah ditama pergi tea nute ini tesa anak bojo najeng anak nah ya separi innahu sektosna nabi lut minas solin tireng-rengan jama-jama nusoleh wanuhan sareng nyarita ke nanjen Muhammad ka Nabi Nuh idnada dina waktu ngagero Nabi Nuh idnada dina waktu ngagero Nabi Nuh kumang gero mene romi la tadarni pardan eta ngagero anaknya idnada dina waktu ngagero Nabi Nuh min koblu samemena Ibrahim sareng Nabi Nuh Lut pastajabna tulunya lamatkeun kami pastajabna ngaijaba kami lahu kaitu Nabi Nuh panazaina tulunya lamatkeun kami uka Nabi Nuh walau sareng ahli Nuh nyaeta nu aya dina naon sapi sapi nu aya dina naon para minal karbi tina kabingung adim anu gede nyaeta kakerem kuca bahwa Nabi Nuh mah jeung umatna teh di lungsuran air bah. Pansikaan rasa naon boga naon boga awak jangkung diajakan geus. Moal cenah kami mah rek nyalindung kana gunung anu naon lu luhur. Ha dirinya nya
wa nasorna sareng nulungan kami ka Nabi Nuh minal qaumi ti kaum-kaum allazina jama-jama kazzabu anu ngabohongkeun ladina bi ayatina kana ayat-ayat kami innahum sayaktasna kaum innahum sayaktasna jama-jama ladina mangga kanu ayaladina kaum asoin eta kaum anu goreng pagrokna teras ngeram kami kaitu ladina tanwi kaum azmain sadayana dibebaskan didedetkan ku Allah maka budak detik nuker nyusuge naon kapir mah kulantaran ayat gusti ulah sesaken doa Nabi Nuh sadayana dikerem ku Allah kucai wa Daud sareng nyerita ke nanjen Muhammad ka Nabi Nuh Daud wa Sulaiman sareng Nabi Sulaiman idyakuman ini na waktu ngahukuman Daud sareng Sulaiman pilharsi dina kebon pil harsi dina kebon idna pasat dina waruk dina waktu ngaruksak pihi kana itu kebon naon gonamul kaumi embe na kaum ratusan ribu na eta embe asupa kaum peuting tah kebon na teh diruksak ku kaum teh beak tatangkalanana wakuna sareng ruksak wakuna sareng aya kami lihukmim kana hukuman itu kaum syahidin eta nu nyaksian kabeh papahamna sareng masian paham masian ngarti paham nah aya doa Allahumma ya mupahima sulaimana pahim na pahimni papahamna maka masian paham masian ngarti kami ha kana itu hukum ha kana itu hukum sa sulaimana sulaimana ka sulaiman gitu jadi mapul be sulaimana ka sulaiman wakulan sareng ka masing-masing nyeta sulaiman jeung da ataina masian kami hukman kana kanabian Daud jadi na Sulaiman jadi wa ilman sareng kana ilmu wa syahorna sareng nalukeun kami ma Dauda sarta nabi dua Daud aljibala kana gunung aljibala kana gunung yusammina tasbih jibal watoiro sareng manuk isuk-isuk teh jang pipi gunung jeng manuk teh diajakan tasbeh ku Nabi Daud wakunna sareng ayah kami nuagung pailin etan umingawe kabeh wa alamna sareng masian ngarti masian nyau kami hu kaitu sahata wa alamna usareng masian kami ka Nabi Daud nya ka Nabi Daud son atalabusin kana ngadamel baju perang son atalabusin kana ngadamel baju perang baju besi sabab Daud mah tukang pandai bu keistimewaan Nabi Daud besi teh seperti adonan tariku leles mata lamun teh manaon harita Abu Jahal di kongkorongan ku besi lamun teh aya Nabi Daud nya Abu Jahal jam anu kafir nurka kangin Nabi di kongkorongkeun cik Abu Jahal cenaon duruk besi anu podar atuh mah disebut tadinya bodoh Abu Jahal teh mun aya Nabi Daud mah dinaon ku Nabi mah paliteken we nya sabab besi nu badag nu kumak keras ge jang pipih dina keterangan seperti adonan tarigu urang ngadamel naon nu sotong naon paranyang ningan tawa cilok kitukeun Nabi Daud mah nya leles besi teh nya sabab naon Nabi Daud mah tukang panai bu ngadamel baju kerang, perang.
Sonatal busin kana ngadamel baju perang, baju tina naon krek perang tina naon tina be lakum pikeun aranjeun litusinakum supaya linuh sina nun linuh sinakum karena ngaraksa kami kum karanjeun min masikum tina meranganana aranjeun pahal antum nari aranjeun syakirun eta syukuran kabeh wali Sulaiman sarengna lukeun kami ka Sulaiman ta Sulaiman ieu ariah kana angin taluk angin ku Nabi Sulaiman asipatan anu tarik taji berjaran itu uriah biamri kawan perintah Nabi Sulaiman sok Sulaiman mah hebat nanti angin taluk cek Sulaiman kumaku dawe lamun si ngin tarik kuring karek kamerika bulcet ngin kenor Sulaiman keistimewaan anak maka dina kisah mah jeung pipi dina naon wa matari nafsum bi ai arin tamut dina kisah eta jeung pipi tah bujangna Sulaiman aina Sulaiman leuwih seeng bujangna teh kudu dicabut di Amerika ngemenitan keneh bingungan keueung eta si bujangna nempoan bae cenah itu teh naon jelema teh ieu jam 5 di leuwih seeng jam 5:10 kudu dicabut di Amerika ku Allah teh kan teka sur naon kardi kotak teu melecet Sulaiman numpak angin kencang begitu jam 5:10 geus aya di Amerika prek bujangna saha Nabi Sulaiman di naon dicabut kumaha kadeanana teh naon angin teh kumaha cek Sulaiman we tarik sing eta keistimewaan Sulaiman. Wa Sulaiman sareng Sulaiman nalukeun kami ka Sulaiman riah kan angin. Asipan narik taji berjalan angin bi amrikan perintahna Sulaiman. Ya ardi kana bumi allati anu barokna ngabarkan kami pi adina tu bumi nyaeta di Syam. Wa kunna sareng aya kami nuagung bi kulisain kana saban perkara alimin etanu apa kabeh ge ku Allah kanyahoan bu kade ulah macem-macemnya arek nyumput dina kolong kasur kolong kasur mah atuh deet ku Allah mah cayan kana naon jero batu anu ieu ge katingalieun ku Allah mah kade nya ulah macem-macem wa minasyayatini sareng nalukeun kami ka Sulaiman tina pirang-pirang setan manjalma ya gusuna anu teuleum setan anu teuleum ka laut maya gusuna anu teuleum itu jalma lahu pikeun Sulaiman nyokotan naon mutiara permata mata kaayaan kang tu aya naon batu ali naon Sulaiman boga teu wah ayana ge naon mahal atuh moal naon urang moal kabeuli ya gusuna nu teuleum lahu pikeun Sulaiman. Yo ya dulna pil bahri tu, payadina minhu jawahir karena pirang-pirang permata tina jero laut teh. Nah, nya permata mah rubahna dina naon? Di jero. Waya maluna sareng migawe itu man teh nyata jin teh. Bi ieu mah kade man di dieu mah. Jin amalan karena amal duna dalika salian tinu kabeh nyaeta naon? Sayang diteuleum ngabangun cek Sulaiman bangun istana anu yuk lah cepet loe danu naon nage ngabangun nage naon jin nye beda jeng naon jeng manusia manye komo namanya kurang we parabna amlahek nye ay jin mamon cepet pannya kami dawe itu naon dunalik nenen kabehnya wakuna sarang abi kamis nuagung laum kanu kabeh hapidin eta nu ngaraksa kabeh atus kadinya tanya anbiya kan ieu mah bu surat anbiya mah nyaeta kisah-kisah para nabi ku Allah dinaon dikisahkeun wa kulanna kusuai kamin amba irusul masubat mabis disabbihu adaka nya
dicaritakeun kana masing-masing rasul teh supaya teteg hate anjeun teh Muhammad. Teg supaya ulah naon, ulah sedih. Panya perdegongna naon kaum-kaum kapungkur teh kana Nabi teh naon dipilaraan tingali Muhammad. Kaum-kaum kapungkur ge nya komo Nabi Musa nya perdegongna ge nya kanina kisah tingalilah ayana surat naon po ni pat euy suratna eta naon kaum Nabi Musa ngomongna teh nya iya peda Nabi Musa tara ibak naon bebarengan Musa burut ta dina tungtung ayat di Al-Qur'an lah ayat tungtungna teh hirap deui surat naon dina waktu jiwa dina hiji waktu jang pipih Nabi Musa teh mani keur sorangan ai bajuna ditunana batu ai tos kitu baju teh naon lumpat lali teu ka hati ku urang mah nya da eta mujibat ari eta mah mujizat tuin mah digeroan so hajari sobi hajari baju batu-batu terase ari lumpatna eta batu teh ka tengah-tengah kaum atuh Nabi Musa teh keur eta rajang nya geuning cenah Musa teh teu burut euy. Tuh geuningan cenah naon teu burut Musa teh tah bakat kunaon matak kisah-kisah Nabi supaya keur ngahibur Nabi Muhammad supaya ulah sedih sabab Nabi Muhammad teh nanjeurkeun Islam agama kantenan keur pertama mah loba intrik loba dinyeri ah pait getirna sampai taruhan ge nyawa Nabi Muhammad teh kisahkeun ku Allah teh kisah Nabi naon Nabi Ibrahim sampai Nabi Ibrahim matak dina kisah tanya yang pih Ibrahim teh dina waktu umat di alam mahsyar menta naon syafaat kan Ibrahim cek Nabi Adam teh kami manaon teu bisa nyapaatan sabab kami boga dosa ngadahan buah holdi ku akibatna kami nurut kanu janten bojo abdi tuh ka Nabi Nuh cek Nabi Nuh kuring boga dosa sabab kuring menta ka Allah kan anteh ti ahli cek Allah innahu laisa min ahlik kan Nuh kan anteh lain naon lain ahli anjeun tuh Ibrahim Ibrahim kenging titel Allah naon holiullah cek Ibrahim kumakami boga dosa tilu ti antawisna dosa anu tilu teh cenah naon kami nyacar naon nyacar patekong ditanya sanu nyacar patekong teh cek Ibrahim nu gede na ngabohong kadua na kasiti saroh cek sa eta teh cek raja teh iya teh dulur awe kuring padahalkeun mah saroh teh bojo na bakat ku gelis saroh teh dipenta ku raja ngandrek digawean nu bobogaan raja na naon tekuaten nafsu raja bekatku nafsu disingkirkan diusir saroh bari dibekelan awewe nu geulis nyaeta saha hajar menang dua pan caroh nya hajar ge ditikah jadi naon jadi bojo na Ibrahim ti hajar kaluar Nabi saha Ismail ti saroh Nabi Ishak. Nah ieu teh dicaritakeun ku Allah teh ieu dina surat Anbiya teh matak cek Allah naon tah kami mere ka Ibrahim teh nya eta Ibrahim menta keturunan putra kahiji ku Allah tos Ismail Ishak teras naon Yakub ye Nabi Ismail teh kieu Pak boga naon ditinggalkeun da hajarna ge ditinggalkeun da leuweung anu beuleudegan nu eueuh naon-naon iwal ti naon dina deukeut Ka'bah nya ta dina waktu naon geus datang ieu ta teguhna siti naon Siti Hajar pasian Ismail Ismail teh kacocapkeun geus dewasa kawin ari Ibrahim teh ceuk nganyang ka Ismail ari Nabi Ismail teh keur teu aya keur kaluweung nah ka mana nyai caroge teu aya wah nyariosna eta caroge teh si put si bojo na Ismail teh teu pantes we ka Ibrahim teh lah bahasa na oh atuh ari kitu mah singkat carita
Nabi saha Ibrahim tetep naon-naon masihan eta masihan naon ari caritaan teh pesan bejakeun lamun datang caroge hidep fitunya engke gentos bangbarung anjeun. Aha, sakitu we. Balik we Ibrahim teh nya. Tah, datang we Ismail teh. Naonna dina hadis sih. Kang tadi teh cenah aya jeungna Ibrahim jeung Kakang. Nah, ka mana we ayeuna? Naek dihormatnya dan kanu janten ramah da saleh. Tong waka kitu dina waktu musyawarah ge Ismail mah kami ngimpen mencit cek Ismail kumaha pandangan mama lillah kop abdi karena lo muntah sama eta perintah lo manga abdi pencit taya Ismail non ngahuleng kamana atu cenah te aya ngan cenah lu tadi teh kang pesen cariosan di mana datang akang ak kedah gentos bang barung. Tah, oh kitunya pesena teh geus kitu. Ah, atuh naon bojona Ismail teh di naon pirak. Mata kudu sing bager kami toh hamanya. Kade. Tah. Jadi naon kudu sing bager kade kami toh hatenya. Ngahormat ulah kina-kina naon nah nya sing sopan sing saya ngaladen seperti ka ibu sorangannya kade taye dicaritoskeun ku Allah keur kisah-kisah parna keur naon penghibur ka Nabi Muhammad netepkeun kana kayakinan Nabi Muhammad jeung umatna kumaha betapa naonna perjuangan nabi-nabi kapungkur nya. Tah ku Allah teh naon dipasihan. Tah. Teras eta naon? Eta nu sadayana teh dijadikeun putra-putra Ibrahim mah jadi saroleh. Jadi nabi seseurna. Majad doana cing sok-sok kurang baca Bu. Robbi alni mukimas wa min durriyati Robbana wa taqabbal du'a. Ya, Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Robbana wa taqabbal wa Robbana ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Kitunya. Ya. Sarta cenah doa naon? Robbana waj'alna muslimaini laka wa min durriyatina ummatan muslimatal warina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Robbana nun pangeran abdi waj'alna mugi ngajadikeun gusti kabisa waj'alna muslimaini kana tunduk sadayana laka gusti muslimina ka wa min duriyatina tina keturunan nabi wa arina manasikana sareng gusti ningalikeun ka abdi kana manasik ibadah haji. Tah cenah mun layang ka haji man dawamkeun cenah eta teh wih Robbana waj'alna muslimaini laka wa min durriyatina ummatan muslimatalak warina manasikana wa tub alaina innaka antat sareng wadin cenah Bu wading pinna sibil haji ya tu karijala wa ala kulli domirin yatin min kulli fajjin amiq surna al haji tamah talamun tadi mah baqarah ha eta nya. Mudah-mudahan we cetuju sing enggal kapanggilnya waji mama sing ngadua kalian tilu kalian terus sim kuring sok sedih ari nerangkeun haji teh lah sim kuring mah mudah-mudahan doakeun bunya sim kuring sareng pusing ka naon ka
kagero ku Nabi Ibrahim muslimaini sing kagero sabab nu geus karaji sing bunga ce sabab jama anu asup ka kota Mekah jang pipih bakal salamet dunia akhirat dina surat naon Al-Imran kesalamannya wa man daholahu kana aminan walillahi ala nasiju baita manis tato ngilai wa man daholahu sajalma anu asup ka kota Mekah ibadah haji aminan usina amin dina tafsir Munir bakal aman salamet dunia akhirat tak boga 100 bata teh ngentohnya dalam boga 100 bata sing kuring mama insyaallah rek dijual lah mangkeun budak keun bae budak mah kumaha ieu we naon keun we budak geun etaeun ngan teu boga aya ge boga nu panjang Cik Haji ngan eueun nu naon eueun nu meuli da nu panjang mah nya nong jeung ayeuna mah nawakeun sawah teh armungeun jeuma teh tingku naon nya keur masalahna ge eueuh tah sadayana ge dijadikeun naon pimpinan putra saha Nabi Ibrahim nya bahkan naon diwayukeun ku kami kanuk sadayana teh midamal pirang-pirang ka sae eujeung tuh ngadegen so dan Nabi Ibrahim ngadoa na robi jalani mukimah sholat wang min duriyati sarang tina keturunan ab robana watakobal mohon mah ngangan geura kenyarira sholatna ngalamun keur ieu mah jadi imam mah ke bisi naon lah imam teh cenah mangga teuing si kalabur nya sabab keur sujud mah akrobu mayakun abdu mirobi wahwa saji pangdeukeutna hamba jeung Allah teh nalika sujud paaksiru doa lobakeun ku anjeun teh doa sok keur sujud teh nya da kitu tuaita zakati sareng naon masihkeun zakat kade zakat teh bu Pak kade nu dikersakeun ku Allah benar eta dina harta teh aya harta nu batur kedah dipasihkeun tu kaingin kekeuweknya kade bakal dipasihkeun mah maka lamun hayang diraksa naon hayang dijaga harta teu kudu nyewa satpam polisi sok we bikeun zakatna jeung sodakohna dijaga ku Allah bahkan loba naon zakat sodakoh teh bakal jadi sehat aneh nya diurang mah zakat tara awak geringan bae jutaan we dibikin ka dokter daripada bikin resep agama mah bikin zakat jeung sodakoh sehat insya Allah nah iya turunan Ibrahimnya jarakat wakanulana abidin jeng kabuktian nukabeh kakami ibadah wah malam teh atuh jang pih Nabi mages naon cetar ti naon ti awal malam teh saker wakanu minaliyah nyon para nabi mah wengi teh sakedap bobona terase nyeurkeun naon nyeurkeun ibadah kalau sujud ka Allah tasbih ka Allah walutun atayna hukman wa ilma wa nazzaynahu min alqaryatil lati kanat tamalul khaba'is walutun sareng nyarioskeun anjeun Muhammad ka Nabi Lut atayna masikeun kamin ka Nabi Lut hukman kana hukuman
Wa ilman sareng kana pangartos ilmunya. Bisa naon? Bisa misahkeun anu papaduan. Nu keur mumusuhan ku Nabi Lut bisa pisah. Wa ilma wa najainau sareng nyalametkeun kami ka Nabi Lut minal qaryatil lati kanat tamalul khamais, tina qaryah di mana eta qaryah teh pagaweanna teh ngadubling. Matak di bejaan ku naon? Ku Nabi Lut teh yeuh cenah naon pamuda maneh teh putri kami teh garelis montong naon? Mung cenah naon? Lut aya malaikat nu namu ka saha? Ngarupakeun pamuget malaikat ka Nabi Lut hayang katamu sabab naon? Geus teu aneh ka awewe mah. Tah jaman ayeuna teh geus hampir di ngalakukeun jaman Nabi naon? Naon jangpih ngaranna teh? LGBT naon naon? LGBT. Tah eta lah. Nya kade nauzubillahi min dalik. Ya romyu maledog ku pelor. Teras naon? Heureuy bit toyur ku manuk. Hiber manuk teh sina hiber kabelan taruhan ku manuk. Tah jeung salianti nu kabeh matak dinaon di hujanan ku batu siksa nage kaum Lut mah. Inaum kanu komasoin kabuktian eta kaum teh kaum anu goreng pasikin tur pasek. Wadhol nau pi rohmatina kami ngasupkeun ka Lut kalawan rohmat kami innahum minas solhin. Lut tireng-rengan jalma-jalma nu soleh. Wa nuhan idnada minkum lupastajamna lau panajanu walau minal karbil adim. Sok Muhammad cariyoskeun ku anjeun teh saha Nabi Nuh dina waktu naon ngagero Nabi Nuh teh ka kaumna teh Robi atararni nya eta lapan eta ilah dina surat Nuh tingali minal minkum lusa meme Nabi Ibrahim jareng Nabi. Jadi cek sapalih hadis bae anu rangkeun bahwa awalna rasul teh nya eta Nabi Nuh. Cek dina sapalih hadis mah bahwa kawitan rasul teh nya eta Nabi Nuh. Nabi Nuh nya ta Nabi Nuh teh satematak Adam, Idris, Nuh, katilu. Pastajam lahu panajahu ah lahu minal karbil adim. Kami nyalametkeun ka ahlina nu aya dina sapinah minal karbil adim tina naon kabingung anu gede nyaeta tina kake. Nah, disalametkeun. Tapi kemarin macan aya berita di televisi jang pih geus perahuna Nabi Nuh teh cenah naon ka kapangih cenah mun kapangih badag perahuna di laut itaeun tawau amin namana nya teu beritana can eta deui kaburu naon kaburu eueuh tah perahu Nabi Nuh mana geus naon dina nyapan keur ieu teh Nabi Nuh teh bakatku goblok-goblokna kaum-kaumna Nabi Nuh diperintah nyeun perahu pan disengseurikeun ku kaum-kaumna eueuh cai nu cenah nyeun naon nyeun perahu sakitu badagna ngagegeukeun we tuluy ka bakatku keuheulna ngagegeukeun ngaguyonkeunana kaum-kaumna eta naon kaum-kaum teh modal jeung kiih teh dina perahu saha Nabi Nuh. Maka dina hiji kisah eta kaumna sadayana ge butuh. Ternyata aya nu ngalaman ubarna teh tina nyokot tina paru naon? Paru Nabi Nuh nya tai marahna dibejakeun nu tadina loba tai teh dikrukan dipake ubar.
Kaya kisah naon kisah Nabi Nuh kaum-kaum naon kacida naon ngabar dogongna ngabohongkeunana ka saha ka Nabi Nuh. Tah para Nabi Nuh mah naon jalmi anu soleh teu naon disalametkeun ku Allah jeung anu ngirung kana sapinah tina kake Nabi Daud jeung Sulaiman diceritakeun kisahna dina waktu ngahupuangan dina pepelakan di mana idna pasat pigona dina waktu ngaruksak me kaum teh bu dina waktu peuting teh beureng ngarebu asup ka kaum kana naon kana kebon kaum pajet kebon kaum teh ku eta domba peak ceuk Nabi Daud ieu mah hukumanana geus eta domba teh milik nu boga kaum ceuk Nabi Sulaiman teu kitu tah naon me na tahan cenah ceuk Nabi Sulaiman teh nya teras eta si naon si nu boga me nu ngaruksak teh sina ngabon baru di mana geus alus deui tah kebon bikeun kan buku bon engke me na cokot ku nu boga me ku Allah nah dicaritakeun masing-masing dibere naon paham ku Allah ilmu ku Allah wasarho nama Daud Jibal bahkan Allah memberi kelebihan ka Nabi Daud gunung jeung manuk teh taluk enjing-enjing teh jeung pasosonten tasbih ka Allah subhanallah urang mah nya bae duh berat komo padakeun dina hadis sajalma lanu calik sakedap bada salat subuh jeung bada salat asar subuh sampai keluar terbit asar nepi ka surup dijamin jangpih dicukupan poe eta ngacir urangnya panas di masjid lila teh nya ah naon bujur teh naon panas jeung naon ngacir isuk-isuk sieun beakeun naon pais si ibu bisi beakeun ngeunah bener euy ngeunah pais si ibu teh bener ih pais si ibu teh ngeunah jengkol nu ngeunah nu karasaan rasana dibandingkeun jeung nu lain jengkol si ibu apa cik yang lebih oh matak dekat itu atua ulah tinggal naon update matak ditenbit tati mah ah ayah update mana pais si ibu mana jengkol si ibu bener di asaan teh cik pais ibu jengkol si ibu teh aitu teh cik haji mamah aduh nah bener enak ngan ting pelubah mana eh di pasarna menanyakan ke bitati mual di naon wejaan yai naon rahasia ngunah bener aha tah eh nah jadi kana iklan si ibunya tah tah ah tos manaon bieu teh ah nong leungit we hanca ah tah edana tah nabi naon nabi Daud enjing-enjing jeung ieu teh naon tas beh jami nya tas behna nya tah tas beh enjing-enjing jeung gunung jeung ma matak tas behna teh nya ngeunaan tas behna anu ti antawisna subhanalladzi adada kholaqopis samai subhanali adada subhanali adada cik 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 tasbehna tasbeh anu biasa subuh subhanallah wa bihamdihi
ada dama, ada holki, wajina tarsi, wamidada kalimat tihi. Taeta tasbihnya. Subhanallah wa bihamdi adada holkihi waridu nafsihi wajinatarsihi wamidada kalimatihi tah etakeun. Subhanallah ada holkihi, subhanallah ridu nafsihi, subhanallah jinatarsi, subhanallah midada kalimat ayeuna dijigeun subhanallah wa bihamdi adada holkihi, subhanallah wa bihamdi ridu nafsihi, subhanallah wa bihamdi jinata arsihi, subhanallah wa bihamdi midada kalimat dihi. Cenah eta teh batan hebat batan jeung tasbih nu satu sekali eta laksanakeun kanaon nu bieu dilaksanakeun. Nah, aya anu dina ieu Maria Duljana mah anyar teh. Subhanallah wa bihamdihi. Deui nongkeul gara-gara si ibu ieu mah. Lah poho deui we geus we lah. Poho tasbih eta mah. Eta engke lah per nya. Sok poho udah. Enjing enjing jeung sonten. Ngan ibu kadenya bu dina yeuna dina tasbih yeuna supaya diurang dibebaskeun tina pinaraka nya. Alamain asbatu usidika wa usidua melarta arsika wa malaikatika wa jami'a khalika annaka antoladi la ilaha illanta wa anna muhammadan abduka wa rasuluka. Opat kali ising enjing lamun sonten mah genti asbatu na kunaon aloma ini am saetu usiduka wuhus siduham latar sika wa jami'el kika annaka antallahul adila kerkumpulna son puji ijeng syukur teh nyeta alhamdulillah rabbil amin teras naon hamdan yuapini amah wa yukapi umajidah enjing enjing tilu uihan sonten tilu uwihan eta jampi insyaallah eukeur kacukupanana eukeur dunyana bu dina sebut teh kieu nyaeta hasbiyallahu la ilaha illahu wa alaihi taqatu wa huwa rabbul arsil adim tujuh uihan laqad ja'akum tujuh uwihan sonten jeng enjing enjing saja manu maca eta cenah sanajan tawakalna bohongan ge dicukupan ku Allah ngan dina keterangan aya nyebutkeun bahwa doa eta qorjakum teh doa ubarireut jampih saja manu rieut cobaan cenah baca eta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu wa 'alaitu wa rabbul arsil sabaraha tujuh uwi han tah hasbiyallahu ni mah sabaraha kali we eta mah hasbiyallahu ni hasbiyallahu ma ahammani hasbiyallahu man bago alaya hasbiyallahu man hasadani hasbiyallahu man kadani musu hasbiyallahu indal mati hasbiyallahu indal mas'alati fil kubri hasbiyallahu indal mijani hasbiyallahu indas sirati hasbiyallahu la ilaha illahu wa alaita wa wa huwa ilaihi unib eta mah jangpih menta lima menta kebaikan di dunia engke di akhirat di mana bancang pakeuh nu dawam eta insyaallah bakal disalametkeun aya hasbiyallah lidini hasbiyallah lima ahamani hasbiyallah liman bago alaya hasbiyallah liman hasadani
hasbiyallah liman kadani sui bisi aya nu jika urang ngerogala teras naon hasbiyallah indal mauti hasbiyallah indal masalati fil kubri hasbiyallah indal mijani hasbiyallah inda siroti hasbiyallahu la ilaha illahuwa alaihi taqatu wa ilaihi unim eta dawang gemanga sami tambah we ieu subhanallahil mil almijan wa muntahal ilmi wa mablagor rizqi wa jinatal arsi dijaga ku Allah digampilkeun rizqina ku Allah insyaallah. Nah ieu tasbih ternyata bu dina keterangan nu janten ngadeukeutkeun ka Allah teh loba maca tasbih jeung tahmid. Tahmid tasbih jeung tahmid. Seperti dina eta ge kan nya dina naon? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adim. Ta eta mah qobla eta antara sunat naon? Lamun sanggeus subuh mah ge subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adim astagfiru wa tubu ila eta mah digantungkeun jang pipih di aras insyaallah eta jama bakal dijaga tina padamelan anu awon sabab begitu lumsur idaja anasullah rasul dipiwarang muji jeung tasbih matakna salat teh doana rukuna rasul sok naon subhanakallahumma bihamdika Allahumma pilih sanggis ayat lungsur ida sabar hadin ten lungsur na jumeneng rasul sabada ida jana suluh 80 dinten rasul tina eta surat ida jalungsur terakhir nama nyeta surat non wataku yauman turjauna fihi sumat wapaku nafsi miwaka sabat eta mah 15 dinten salah mah yuswa rasul badai naon dipanggil ku Allah kurang sadayana matak seurkeun tasbih jeung tahmid enjing-enjing jeung sore matak ahli tasawuf mah ribuan bu tasbih jeung tahmid teh dina waktu subuh jeung waktu naon asar dina kisah mah cenah saha anu di Syekh Abdul Muhyi ge nyeurkeun eta yang sadayana para notorekat teh eta tasbih subhan matak naon sajama nu loba maca subhanallah alhamdulillah akbar bakal engke jeung tangkal di surga tak seueurkeun nya urang makar 100 ka bisa panglobana nya ternyata para tasawuf mah ibu ribuan-ribuan puluh ribuan ngantas bet malaikat sutur jeung eta mah teu apal simkuring teh aya buku namangan teu apal can ieu di waktu diapalkeun liur petak teh duka kumaha ngajungkel can ka ieuan duk meunang ngadoakeun nya sing naon sing ka elmuan sabab jeung maca tasbih eta setengah kaya-kaya urang teh tasbih setengah malam jeung setengah naon siang kabeh caloh labne ngan tiap ngajaran ngamakeun otak teh liur can duka kumaha Allah alam. Nah urang sadayana dibelajar dina naon kasolehan. Itulah intinya. Nah kisah-kisah para nabi dinaon dibejakeun. Bahkan Nabi Sulaiman mah waloh dibere keistimewaan teh nyaeta naon angin teh jangpi. Nyaeta bisa ditumpakan kuma perintah Nabi Sulaiman hebat tentunya. Albatan naon mobil ayeuna teh jangpieun pamahaleun euy. Hah? Anu miliaran teh nya Nabi Sulaiman anu tumpak cecek Nabi Sulaiman teh nya ngin ka ditu ti naon ti Arab teh nya ka dieu ka Luiseng ces. Ka mana? Ka Amerika ces. Nya tah naon kumaha perintah bahkan kebon binatang nage
Nabi Sulaiman mah lain binatang tapi naon? Jin. Nu dipiwarang nu tareureum. Tareureum teh baliknya teh mawa jawahir. Permata nu berharga. Nabi Sulaiman mah wah atuh I permata nu semen hargana sabaraha? Jawahir li Sulaiman tah cenah dieu ge. Jawahir permata anu naon harebat pikeun Sulaiman. Wayamul amalan duna dalik jarang migawe eta jama teh kana naon? Amal anu salianti eta nyeta salianti teuleum teh ngadamel bangunan ku jin. Mata dina waktu Nabi Sulaiman Bilqis naon? Bilqis asup Islam ceuk Nabi Sulaiman dikumpulkeun kaumna. Jelema jeung jin cek Sulaiman teh ciksa nu bisa minahkeun kerajaan Bilqis Istiqlal. Lain Istiqlal itu teh di Jakarta teh naon? Naon eta astana Pak Jokowi teh naon ngaranna teh? Istana lah, istana Pak Jokowi ya pokona nya istana cek Nabi Sulaiman teh euy Bilqis rek asup Islam ka dieu kerajaanna si saha nu bisa yangguk minahkeun cek jin, jin teh bapana setan. Sulaiman, kami sanggup minahkeun kerajaan Bilqis dalam jangku di mana jangka jalma nangtung. Sabab kami teh anu kuat, cek saha? Cek jin, kami teh kuat. Lah, saukuran jang pipih nangtung. Kerajaan Bilqis geus aya dina kerajaan Sulaiman. Jol teh jatang jalma anu naon berilmu. Sulaiman, kami sanggup minahkeun kerajaan Bilqis saukuran sakedipan. Begitu can ngicep kerajaan Bilqis geus aya di dinya. Ciptakeun aya beja cina Bilqis teh buluan nyeun kaca siga cai. Sabab naon Bilqis kabejakeun ka Sulaiman buluan. Begitu dinaon, begitu numpak eta Bilqis tincak kana kerajaan Sulaiman, siga cai disingsatkeun geuning buluan. Tadina naon dina jalan keur ngalingitkeun buluna, Pak. Bokalek ku naon? Ku apung. Mata kapungkur mah imah teh nya. Ku bilik kitukeun we tah. Kana kerekeun we. Murudul we. Ya. Tah, kisah eta teh teu dituna ya. Nyepih. Tah, nu bar ilmu mah sakedip kalah matak Allah membanggakeun ka malaikat tuh tingali hamba kami keur tasbih tahmid dibangga-banggakeun mata kingseun pikirna ka Allah sabab jalma anu naon jalma anu beriman anu makrifat ka Allah lebih hebatna daripada malaikat. Malaikat mah pantes kitu teh sabab malaikat mah teu dibere naon nafsu sedengkeun jalma mah diasupan naon akal jeung nafsu. Lamun akalna geus meunang maka hebatna ibadahna melebihi naon. Lamun akalna eleh gujana lebih naon setan batan sato batan setan pan kitu aya jelema nu naon tara salat ku setan ngeteun digoda nya cenah kuring mah doraka sakali cenah ka Allah teh geus sieun eta jelema teh naon duhur teh salat asar teh salat kudana ku setan magrib bisa teu salat kuring malu bar ceuk setan teh sabab kuring mah dos kare sakali geus sieun kumaha ieu jelema tara salat cenah aya ka sieun ah kuring mah setan teh kitu dewe berarti lebih jahat jalma nu bedegong teh daripada naon ngan lebih mulia jelema lamun geus ibadahna daripada malah paye kehebatan Nabi Sulaiman teh nya. Wah geus lah Sulaiman matak disebut ge Nabi Sulaiman nabi pangkayana cadunian pangkayana naon Nabi
Sulaiman kuda nak nu 100 siki ribuan kuda teh ngan pilihan anak nu 100 pi ye jadi eta kuda teh hargana juga hiji teh tiruluan juga seberapa dina waktu manehna Nabi Sulaiman aksarna rada kanaonan kaburitan ku ngebet sumpah kami karena ieu non kuda anu nungkulkeun poho ka Allah eta nu 100 kudana dipencit kabeh pan dina naon dina hiji kitab mah nya Nabi Sulaiman nyoba ka Allah hayang maraban naon beda geus ku ieu geus ku bakat ku beungar ternyata mawa karungan teh ya di daharna ge kusen dibenter nu karungan teh seubeuh cenah init ka si laut Sulaiman cenah cek blok benter teh dina poe ayeuna mah cenah abdi teh rezeki teh dianjeunnya lu so leup lu beak sakarung leup Sulaiman geus beak anu dibawa ku Sulaiman ieu teh obat teh puluhan karung teh Sulaiman teu seubeuh kuring teh matak didinya Nabi Sulaiman naon istighfar ke Allah. Allah mah maha kaya. Ye kurang sedayanya tadi kisahkeun para nabi teh mudah-mudahan keur naon ka hiji keur kisah keur Nabi Muhammad keur ngamung oge keur umat. Tos panya tos jam 5 nong. Tos segera ngagemnya. Canya rangu. Puasa teu Bu? Alhamdulillah abi mah teu puasa. Sae bunya insyaallah mager abi sing kuat Bu. Tos lah sedekah amin. Allahumma Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.